Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup santri, hidup santri, santri Indonesia. Samemeh nuluyikeun kana caritaan aslina bagian tema ieu rencanana Padang Ramil. Nah, kusabab Padang Ramilna tugas maka diwakilan ku MUI. Tapi ragana MUI eusi nama pasti dan Ramil. Matakan nyungkeun waktu rek ngahadirkeun heula ya. Tong macam-macam karena nu hadirna ieu darah Siliwangi. Ngan lamun pangajiana ngajina aya nu salah tong nyalahkeun MUI da eusi nama dan Ramil. Muqaddimah diatapkeun ka guru besar nu pipayun. Aparatur pemerintah nu dipimpin ku Pak Camat beserta sadayana nu kusim kuring dipika hormat para ajengan, para alim ulama, para pemuda, para santri sadayana nu kusim kuring dipika hormat. Alhamdulillah biasa diagungkan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Riyadatun min riyadil jannah. Mudah-mudahan ngumpulna orang sararea singa jadikeun sabab lantaran ngumpul deui jaga di yaumil jajah dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Tahun 2015 tanggal 15 Oktober pemerintah menyatakan bahwa tanggal 22 Oktober dinyatakan sebagai Hari Santri Nasional. Ini merupakan sebuah penghargaan, pengakuan pemerintah terhadap eksistensi santri Indonesia. Baik dalam merencanakan kemerdekaan, memperjuangkan kemerdekaan, bahkan mengisi kemerdekaan, santri tidak bisa dipisahkan dari negeri Indonesia Raya. Iya ngaji dan Ramil mah getas dihijikan jeung Sumpah Pemuda lain tanpa dasar disurade dihijikan 22 Oktober kemudian dilanjutkan 28 Oktober. Ini mengacu pada sejarah tahun 2026 NU berdiri di negeri Indonesia. Tahun 2028 orang Milna rada telat ya. 2026 NU berdiri, kemudian 2 tahun kemudian Sumpah Pemuda dilakukan. Sumpah Pemuda mengumpul seluruh rakyat Indonesia. Darah Pajajaran ngumpul, darah Mataram ngumpul, darah Siliwangi ngumpul, Banten ngumpul, Cirebon ngumpul, seluruhnya bersatu dalam ruh Sumpah Pemuda. Menyatakan bahwa tanah air satu, berbahasa satu, yaitu Indonesia. Ketika disatukan seluruh aspek kekuatan, maka Indonesia tidak ada lagi yang bisa merongrong. 1945 bukti dari persatuan itu, kemudian Indonesia merdeka. Siapapun yang ingin merongrong kedaulatan Indonesia, kami akan menggulung habis seluruhnya. Seluruh darah kami adalah pejuang. Indonesia merdeka di tahun 45 bukan hadiah dari penjajah, bukan hadiah dari Jepang, bukan hadiah dari Belanda, tapi itu adalah pengorbanan darah daging Indonesia. Inilah Indonesia. Jadi kalau berbicara perang,
Baru berbicara nyali, jangan diragukan. Leluhur kita adalah jagonya. Walaupun mereka memakai bom atom, tapi kita cukup menggunakan nuklir. Saat ini Indonesia sudah punya bom, sudah punya pesawat, sudah punya segalanya. Apalagi sekarang, siapapun yang merongrong kedaulatan kita dipastikan akan berakhir binasa. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Indonesia merdeka di tahun 1145. Ini kita melek sejarah. Di bulan Agustus tanggal 6, tanggal 9, Jepang yang menguasai Indonesia kemudian dibom oleh sekutu. Hiroshima dan Nagasaki diluluh lantahkan oleh sekutu. Indonesia kemudian mengambil setar di tanggal 17 menyatakan kemerdekaan. Inilah kalau kita gambarkan hadiah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indonesia merdeka di hari Jumat. Indonesia merdeka di bulan Ramadan. Kalau bukan ini hadiah terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan mungkin Indonesia merdeka di Sayyidul Ayyam dan Sayyidul Syuhur. Ini dipastikan ada sesuatu yang istimewa yang Allah berikan. Kita yakin Indonesia kemudian kita yang akan mengisi, yang akan merajai dunia. Apakah Indonesia selesai? Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, waktu itu TNI belum ada. Kiai Haji Hasyim Asy'ari di tahun 1144 dengan kecerdikan siasatnya kemudian mengirimkan membentuk Hizbullah. Dilatih oleh siapa? Dilatih oleh Jepang. Bukan karena setuju dengan Jepang, tapi itulah bentuk siasat bagaimana kita mencuri kekuatan, mencuri ilmu walaupun dari Jepang, tapi itu harus jadi kekuatan bagi rakyat Indonesia. Siapa yang dijadikan Hizbullah? Itu adalah para santri Indonesia. Jawa Barat punya peranan penting dalam berdirinya Hizbullah. Tong letik hate Hizbullah markasna di Cibarusah Bogor. Pertama coba 150 orang, terakhir menjelang kemerdekaan jumlah menjadi 50.000 orang. Di bulan Agustus Indonesia sudah merdeka. Kemudian di tanggal 30 tentara nikah yang dibonceng oleh tentara Inggris, Belanda dan Inggris kemudian datang untuk menguasai Indonesia kembali. Tanggal 31 tentara nikah memohon terhadap Indonesia untuk mengibarkan bendera kebesaran Belanda dan kemudian dikibarkan di sebuah hotel Surabaya yang namanya Hotel Yamato. Tanggal 19 sebelumnya ketika tentara Jepang, tentara Belanda dan Inggris datang menginginkan menguasai kembali, Presiden Soekarno tempo lalu mengirimkan delegasi kepercayaannya yang menjadikan Menteri Agama untuk menemui ayahanda tercinta Kiai Hasyim Asy'ari, ingin memberi fatwa tentang sebuah jihad. Di tanggal 19 ini sejarah yang kita patut ketahui. Santri bergerak, kemudian bendera yang berkibar di hotel tersebut di Surabaya disobek warna biruna, nu tersisa merah putih. Siapa gerangan? Itu adalah anggota Ansor. Namina Cak Asy'ari. Ketika bendera tersebut disobek,
maka terjadi kekisruhan yang luar biasa. Begitu kekisruhan itu luar biasa, maka Kiai Hasyim Asy'ari berembuk dengan para alim ulama Jawa Tengah, Jawa Timur, sampai bahkan dari Jawa Barat. Kemudian musyawarah yang mencetuskan tanggal 21 musyawarah sampai tanggal 22, kemudian mencetuskan yang namanya resolusi jihad. Inilah asal usul tanggal 22 dijadikan sebagai hari santri. Tanggal 25 kemudian Inggris mengirimkan 6.000 pasukan yang dipimpin oleh Jenderal Malabi untuk menguasai Indonesia. Tanggal 27 mereka menyebarkan pamflet larangan tidak boleh setiap warga negara Indonesia mengangkat senjata. Seluruh senjata harus dipasrahkan kepada mereka. Takbir. Tapi bagaimana ketika dipinta untuk menyiarkan segalanya? Santri Indonesia, arek-arek Surabaya, warga Indonesia yang notabene adalah darah daging para pejuang, darah daging para kesatria, tidak begitu saja. Kemudian terjadi pertempuran yang sengit di tanggal 27, 28, 29, kemudian tentara yang 6.000 itu dikapung habis-habisan sehingga mereka kewalahan, kemudian minta kepada Presiden Soekarno untuk gencatan senjata. Tanggal 30 Presiden Soekarno dan Bung Hatta berangkat dari Jakarta menuju Surabaya, kemudian diadakan gencatan senjata. Apakah para pemuda, para santri menerima begitu saja? Tidak, hadirin semua. Tanggal 30 sore pasukan Inggris yang dipimpin oleh Jenderal Malabi mengingkari kesepakatan. Mereka melintasi, ingin menempati sebuah daerah yang tadinya dalam kesepakatan tidak boleh. Kemudian dari Jembatan Merah yang ada di Surabaya, santri bergerak, kemudian Jenderal Malabi terbunuh dalam peperangan. Siapa yang membunuh? Itu adalah para santri Hizbullah yang dibentuk oleh para alim ulama. Sedikit lagi. 31 ketika meninggalnya Jenderal Malabi, Nikah begitu marah, Inggris begitu marah, kemudian mengadakan ultimatum. Seandainya sampai tanggal 10 jam 6 pagi tidak memasrahkan orang-orang yang membunuh Jenderal Malabi dan tidak memasrahkan senjatanya, maka Surabaya akan diluluh lantakan, diratakan dengan bumi. Apakah warga Indonesia, santri, arek-arek Surabaya, apakah gentar dengan ancaman tersebut? Tidak. Kemudian mereka terus melawan. Tanggal 9 di akhir habisnya ultimatum, Kiai Hasyim Asy'ari menyerukan seluruh pasukan santri termasuk dari Jawa Barat, jagona Jawa Barat Kiai Abbas Buntet ikut bersama santrinya menuju Surabaya. Lirboyo, tampak beras dan segalanya, semua kiai berkumpul untuk mengadakan perlawanan di tanggal 10. Ketika tanggal 10 terjadi perang campur yang luar biasa. Santri dipimpin perangku seorang kiai, yaitu Kiai Abbas Buntet dari Jawa Barat. Alhamdulillah, yang rencana Surabaya dilululantakan, ternyata mereka bisa dipukul mundur dan ngorak-ngarik. Alhamdulillah, santri Indonesia, santri Indonesia, santri Indonesia. Alhamdulillah,
Maka 10 November dinamakan Hari Pahlawan. Inilah sejarah Indonesia tidak biasa terlepas dari santri. Yang dikatakan 10 November itu Hari Pahlawan berawal dari tempurnya para kiai dan santri. Baheula mah santri teh tikeun kakebal, dieusi heula didoaan tikeun kan teu neurak dikadek, dibom ngan ayeuna dieusi terus ari perang henteu, kaleuwihan teuing overdosis tepikeun ka teu neurak ditanya-tanya acan. Bahkan kadieuna kaliwat teuing dieusina ku Aang Citanglan Ang Qadir tikeun ka teu neurak dipapatahan. Rocet teh eta cabut ada mah cabut can waktuna perangan. Tenangkeun. Inilah santri yang luar biasa. Da ieu mah ngawakilan dan ramil hapunten teh. Hidup santri hidup. Pertanyaan anak kunaon 22 Oktober teh di ngaranan poe santri teu poe kiai. Da nu beuleum terhormat paceun bahasa mah poe kiai. Tapi kunaon make disebut poe san moal salah alasanana sabab setiap kiai pasti santri tapi teu setiap santri jadi ki tong leutik hate jadi pengusaha jadi dewan ge teu jadi masalah cara ieu da padewan tuh ngaobanset tah ieu teh dewan tapi santri bejana mah di Surade ge cenah arek dipakean muslimat teh. Itu alhamdulillah aya santri jadi teh gitu. Encan kayak urang boga bupati santri deui di Pacamata ayeuna alhamdulillah. Can gaduh kepala Kemendag Sukabumi anu ayeuna di Ciracap santri deui alhamdulillah. Tah encan ayeuna panginten anu luar biasa Mansurade dalam daya Mansurade mah rehe ieu teh. Lamun kiai nu tadi ngujina sakitu 2 bungkus komode ekah jika ada obat bungkus ya tak. Tadi badan itu unggul iya mah wah di sarerea. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, salit deui. Fakta Indonesia tidak bisa lepas dari kiai. Dasar negara kita apa? Dasar negara kita apa? Apa teh dasar negara urang? Naon? Urang salit Pancasila, saleutik moal panjang teuing. Pancasila nu kahiji, sila kahiji naon? Ketuhanan yang Maha Esa. Moal mungkin aya ketuhanan yang Maha Esa. Lamun nu nyieuna lain para ajengan, lain para kiai. Lamun jalma geus didasari ketuhanan yang Maha Esa, ayana katakwaan anu luar biasa, maka ngalahirkeun sila anu kadua naon teh? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Lamun tidak urusan jeung Allah jeung pangeran, maka bakal nyitak manusia kemanusiaan anu adil jeung beradab. Ari adil teh bahasa Arab, adab ge bahasa Arab, moal aya tercantum bahasa Arab tidak Pancasila lamun nu nyieuna lain kiai. Manusia ayeuna geus ketuhanan yang Maha Esa dicantumkan dina nomor 2 kemanusiaan yang adil dan beradab sabab hatena dieusian ku Allah Subhanahu wa taala. Di mana manusia geus adil, di mana manusia beradab, punya etika, hubungan jeung Allah kumaha, hubungan jeung sesama manusia kumaha, hubungan jeung alam kumaha moal dek rusak, maka bakal ngahilahirkeun sila anu katilu naon teh? Persatuan Indonesia adil. Da ieu teh peperangan teh kusabab teu araradil. Da ieu teh papasean teh kusabab teu boga adab. Lamun dasarna adil, lamun dasarna adab, maka sila katilu bakal ngahiji umat Indonesia. 700 lebih suku di Indonesia teh neng. Eta teh 700 suku teh teu dibawa nu romeheun jebrag mah. 700 suku, 700 bahasa lebih. Kusabab adil dina dirina, adil jeung beradab dina dirina, maka manusia bakal ngahiji faktana buktina.
Di mana manusia ngahiji anu disebut tadi teh beda suku, beda bahasa, beda kulit. Ieu dihijikeun dina Sumpah Pemuda teh. Ngahiji pokona nama eueuh lain teu beda agama terjadi masalah, beda ras terjadi masalah, beda bahasa terjadi masalah. Ketika mengatakan Indonesia, maka seluruhnya akan bersatu. Jadi lamun tengah hiji teh eta teh teu sadar kana kesepakatan baheula. Eta matakan ulah aneh lamun umat Islam sok ngahargaan umat anu sajena, lamun umat Islam sok ngajagaan kasalamatan umat anu sajen, lamun suku Sunda sok ngahargaan suku Jawa jeung sajabana, sabab eta geus aya kesepakatan baheula bertanah air satu, berbangsa satu, berbahasa satu, yaitu Indonesia. Hidup Indonesia. Hidup Indonesia. Santri Indonesia. Santri Indonesia. Santri Indonesia. Alhamdulillah. Nah, di mana manusia ngahiji berbeda suku, berbeda kahayang, berbeda agama, maka dina Islam sok diajarkan moal bisa hirup kumaha maneh, tapi diajarkan ku Kanjeng Rasul jeung Allah, wasawirhum fil amri, wayahna kudu make jalan musyawarah, kahilangkeun kaegoan data dige geus ketuhanan yang Maha Esa. Di mana-mana jalma geus kahiji dimusyawarahkeun eta asupna kana sila kaopat. Naon teh aneh? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, sok pikiran. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, jadi oleh hikmat ya, itu dipimpin ku ketua dewan gitu, ku hikmat dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan, dipimpin ku hikmah, dipimpin ku bijaksana. Naon eta hartina simpelna kieu, nu jadi dewan kabeh kudu make nu mimpin diri nana teh adalah kedekatan diri jeung Allah, ku hikmah, lain kepentingan pribadi, lain kepentingan golongan, tapi atas nama kepentingan rakyat Indonesia. Di mana-mana jalma anu ngahiji make HP nu bersih, lain make ego, lain mentingkan dirina, lain mentingkan golonganana, maka tujuan natijah berdiri negara Indonesia yaitu tercantum dalam sila kelima. Naon teh keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tah lamun jalma geus ngajalankeun musyawarah, matakan mudah-mudahan dewana sing saroleh, amin. Padewan ieu tah cara nu ieu we dewan teh sarerea. Insyaallah jigana baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur tercapai sila nu kalima nyata keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tah eta mudah-mudahan engke nu aya di luhur sing jaradi deui, sing namahan tong hiji-hijina di urang teh nyage leuwih ti hiji da teu pati wow nu sajen mah panannya. Aya hiji we. Santri siap jadi dewan, santri siap. Neng siap, neng siap. Hayang babari boga salaki dewan hayang. Tinggal daek dicanung ku pa dewan neng. Tetanggal eta mah. Gitu. Da aya video. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Samemeh padan rami leungit deui dina awak. Si leungit ieu. Sakali deui hidup Indonesia, hidup santri Indonesia, santri Indonesia, santri Indonesia. Alhamdulillah di ayeuna urang niatan ngahiji, da ajaran agama mah urang geus apal sarerea. Perbedaan adalah sebuah keniscayaan, tapi pasti papisah urang bercerai-berai adalah sebuah kenistaan. Kudu siap ngahiji, tapi ngahiji nah wayahna geus digariskeun ikhtilafu ummatir rahmatun, ngahiji dina perbedaan.
anu tos diterangkeun tadi dina Pancasila. Jadi Pancasila teh eta teh nang alim ulama, nang santri, urang tinggal makena nuliikeunana. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, sabab kiai anu terakhir aslina Kiai Dayeu Madan Ramil hampura bisi salah tadi ge nyalah-nyalahkeun engke mah bisi salah protes kadan Ramil we. Sakitu anu kapihatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka Ketua MUI Kecamatan Surade garis miring dan Ramil anu parantos paparinan tausiah ka urang sadayana, mudah-mudahan tinanan anu disampaikan ku anjeunna oge bermanfaat terutama hubungan antara santri dan negara. NKRI Santri Indonesia, Pemuda Indonesia, maju bersama Indonesia.